Aji Ombi sukene ka dieu nyampeurkeun. Tuk urang teh mah useup kalah mah weteng cenah rek regionana nyemprot. Ganti kulitnya atau dialukin lepas ya orang dalil mau kulitnya ayah orang itu ya on terus kayak detik-detik nak kereta. Kenur teh nguras embal itu. Ya lumba budak itu mana? Itu oge, oge di Arab. Iya kalau. Dipikin tutupnya jadi dua. Dia mang meli etana wadah bungkusan. Korekna dua, ta katerna hiji, kokan kumis hiji, pulpen hiji. Korekna dua mang. 10.000 mang. Korekna korek cukian, setrekan teh ya. Maksudnya nang maling apa menang naon maksudnya itu dalam dihitungkan jauh mang modal nama datang menyerok teh. Salah ngajol di ngajol deui. Nah, untuk tak itu kan itu nempo mah sesel. Oh, nyanya ngadap sini. Jeru garapak. Ya kada enge mur. Ada enggak ribut? Ya cai no. Gorengan meli oke okay, cai bodas kita meli cai bodas cai es apa cai naon cai gorengan kita cai kopi mah
rokok berat. Gorengan teh. Kalau mau dua siki. Yo. Ulah dua siki teh, nya kita ulah mau lihat musim kan gorengan. Iya mang rek adikan. Hajar. Wih, trek, bro. Trek. Wih. Mantap. Trek, bro, trek. Kadir lah. Buangkan orang lah. Kalah. Kalau orang. Iya, Kadir, main nah, kaki dulu. Iya. Ayo siap. Kalam. Wes. Nyeser lah kos gitu gini. Batur. Sok pi omongan teh. Babeulit jeung nu urang. Angkat lah. Geus meuli rokok jadi. Di ditu. Digeting ka lauk aya. Coba, bro. Wis, mantap. Mantap. Mang kalah menang satu ekor. Oke, jos.